Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun rampes moga rahayu sagung dumadi. Urang lajengkeun wae bina bubuka Nabi Isis alaihissalam yemu saena wae da versi lengkap nama painten aya di alim ulama atau Nabi golongan kepala dalang. Nabi Isis ieu loros-loros putra Ramadam Ibu Hawa secara biologis, secara badani, dan pernikahan Ramadam Ibu Hawa. Lanjung Ibu Hawa ngandeg sampai lahirnya Nabi Isis alaihissalam. Mungkayaan ieu tos aya dina lakon penyebaran para anak putu Adam. Luyu sareng kahoyong nanti Kanjeng Ibu Hawa. Jadi manusia teh dikumpul-kumpul sesuai atana piluyu sareng rupana sareng rupa jasadna nu hideung jeung nu hideung aya nu keriting hideung jangkung ageung golongan negro dikirim ka kulon ka tanah Afrika aya nu bodas bule mata biru dikirim ka golongan Eropa aya nu bodas, handap, hidung pesek, rambut lurus, mata sipit, golongan Cina dikirim ke Kaler, ke golongan Mol, sareng Cina, terus ke Jepang. Ainu handap, kulitnya coklat, tapi sawo matang, rambut ikal, irungna bangir dikirim ke wilayah timur, Indonesia Timur, ke Amerika Latin. Anu golongan juga orang ieu sawo matang ieu tetap di urang atau perengkenak di Asia Tenggara golongan Sunda Jawa terus Indochina Khmer Kamboja anu jangkung badag hideung rambut keriting matana gede dikirim ke India itu janten digomblok-gomblokna ieu lieu sareng kahayang Kanjeng Ibu Hawa janten jelema teh ngagomblok-gomblok sesuai rupana masing-masing. Iya emang terus di plot tuh bukannya Ramadam sareng Ibu Hawa jantan timbul kabilah-kabilah di mangsa eta wong perjalanan harita gampang da henteu susah-susah teuing acan aya musim es salju teu aya di kutub oge acan aya es di kutub acan aya es di Eropa sami masih gampil sami oge di Afrika ge da acan aya padang gurun nu ageung harita padang Sahara masih berupa sanes empang ya danau anu ageung penyimpanan cai janten taya masalah atuh upami bumina teu subur moal deukeut incah atuh tetep anu bumina raoskeun anu golongan siga bangsa Ibrani dikirim ka Timur Tengah Mesopotamia kitu panginten janten Ramadam teh sering angkat-angkatan metakan anak incu sesuai wilayah masing-masing janten adat masing-masing kumang petekanana supaya bisa hasil ngungkulan kekayaan alam di wilayah masing-masing kumaha paten anu cocok didinya dipetakun ka Ramadam leutik baheula mangger baju mah di papagahan ada malam baju benang tos di papagahan sama-sama agama sami Nabi Isis ieu onjoy nyalira ieu tekun dina belajarna lantas sehingga diangkat Allah Subhanahu wa taala janten nabi eta umur Kanjeng Ramadam hampir 1000 tahun ya Nabi Isis sekitar 200 tahunan penginten janten di akhir masa-masa Ramadam ieu mun onjoy dua tempat harita teh hiji di wilayah pegunungan Mesopotamia di mananya di Irak, Iran, Suriah tah. Lembah Mesopotamia ayeuna meureunnan Sungai Tigris. Kaduana di tanah Sundalen dua nu onjoy teh ari Sundalen langsung ku Kanjeng Ramadam ari wilayah eta ku Nabi Isis alaihissalam wilayah Mesopotamia ieu. Janten kanabian teh berlanjutna di Mesopotamia. Wilayah Sungai Efrat Tigris. Nah, Kanjeng Nabi Isis alaihissalam
Kedua putra dua ieu teh mung sering disangka ku golongan ahli riwayat ti golongan tanah Timur Tengah, tanah Arab sering disangkal. Kedua putra duanya eta Said Anwar sareng Said Anwas. Ieu gelarna Said terah menak. Dua-duana ahli tatapa. Ieu di pradeh ku Nabi alaihi salam sangkan tapa kumaha hasilna tatapa. Dua-duana tatapa, dua-duana kenging pelajaran tu Gusti Allah langsung ngan beda cara. Tos beres waktu tatapa nyumpingan ieu dua putra ieu ka kanjeng Nabi alaihi salam. Ditaros ku kanjeng Nabi Anwas hidup menang naon tu Gusti Allah, saur Said Anwas, kula menang ieu kain dan dibuka tulisan auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammad ya Rasulullah. Ieu tiba lagi tulisan teh kitu ku bahasa Arab, sedang sanajan ieu orang Arab can aya tapi tulisanna geus kos kitu duka make wanda huruf naon teh apa dibejakeun ku para karuhun ieu lembaran atar mikayan ti Nabi ti Said Anwas ya tulisanana. Alas deui Nabi alaihi salam ka Said Anwas hidup menang naon nya ieu Said Anwas papayun ieu nembongkeun gulungan kain hasil tatapanna paparin tu Gusti Allah barang dibuka atuh tulisanna naon kosong atau molhoknya. Said Anwas oge Nabi molhok ieu mung Said Anwar cerdas ieu kumaha najan tulisanana tetep ieu teh kaing ti Gusti Allah Subhanahu wa taala pasti aya maunatna dicoba ku anjeunna teh aya tunggul tutupan ku kain putih ieu ngadoa celeg ieu tunggul ieu jantan monyet jadi sapanajana naon wae tenekanan rek nyiptakeun naon wae hasil. Nah geus nya saur ieu teh Nabi teh geus pulasara ku hidup ieu Anwar ieu kumaha ijimat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berhubung itu tulisan anu jelas bisa dibacanya tadi Said Anwas dijenengkeun harita Said Anwas sareng keturunanna pewaris kanabian ti Adam ti Nabi kin lewat jalur Said Anwas ieu di Pasian Negara di daerah Timur Tengah ku Nabi dan pewaris upami Said Anwar ieu berhubung aya tulisanana teu tiasa nurukeun kanabian janten di ilmuna ilmu kasanghiangan kabataraan dijenengkeun di wilayah Nusantara di sekitar India sampai Indonesia wilayah Nusantara ieu wilayah timur lah eta aya dua pokok ilmu pengetahuan ieu kasanghiangan sareng kanabian ieu jejer sarua imbangna mung gaduh titel gaduh tulisan gaduh kitab nyaeta ti kanabian ti jalur Said Anwas ti Nabi alaihi salam. Kaul ieu sering disanggahnya ku golongan para ulama sering disanggah anu nyebutkeun yen Said Anwar ieu guruna ka setan cenah teu tiasa ngucap kalimat pemuka alam surga la ilaha illallah dauh tulisanana kitu sering nyanggah kitu kada anu nganapikeun yen Said Anwar ieu sanes putrana Nabi anu putra hiji gitu janten tayar dina silsilah riwayat ti bangsa-bangsa Timur Tengah tanpa Arab teu aya ieu riwayat ieu ti wali sanga langsung urang dibuka ieu teh janten rada beda ti Nabi ka Said Anwas kitu ka para nabi dugi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti Nabi ka Said Anwar kituna jeung yang sang hyang menang sing tunggal terus juga Pandawa juga ka wali sanga hari kain atau lembaran pusaka ti Said Anwar ieu
mungkin dilungsurkan turun-temurun di Sang Hyang Wenang ka Sang Hyang Tunggal ka Sang Hyang Rancasan duwi ka Semar duwi ka Yudhistira tanapi Puntadewa tanapi Sami Aji. Nah wayang ye dibentuk ikat jantan belangkon di Sami Haji warna bodas ya nu disebut naonnya jimat kembang. Jadi teh tulisanana kan dianggap ku para Pandawa duka ini aya di mana-mana teu apal. Upami kalimat anu ti Said Anwas ya sok di aranggo nya ku baraya urang di Baduy di Kanekes disebutna Sadat Karahayuan sebutna teh. Jadi kalau lagi bingung di ningali di catatan ini kula bereto sebutnya Sadat Jawa cenah. Ini emang sadat teh heula. Dan bahasakeuna bahasa tarjamahan. Kieu bahasana teh dobelnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Insun nguruhi yen ora ana pangeran angin Gusti Allah dan isun nguruhi yen Nabi Muhammad iku utusan Allah. Itu disebut teh Sadat Karahayuan. Ecep karun kala mah sadat Jawa cenah. Ieu kalau bingung ieu saya aya kalimat kos kieu ningalina cetan baheula apa itu turun-temurun tulisan ti Said Anwas turunkeun ka orang Jawa dipake meureun ku bangsa urangnya. Bangsa Nusantara ti awi kapungkur. Majan can resmi aya Islam ge kalimatna geus aya. Sebutna Sadat Jawa baheula mah ieu sameh aya Nabi Muhammad tulisannya geus aya ti turun-temurun ti masa Nabi Adam gitu. Aya nanti nu mulai budaya Adam nya tadi kaum Kanekes kaum Baduy. Teh pun palunnya jangan ulah pahili. Dan sadat nu ieu mah ti sari ajaran Said Anwas sedangkan upami jimat kembang ieu benten di acarana punten teu bisa dibaca ieu mah. Kalau kita apa? Ieu mah rahasiakeun. Ulah pahili, sabna lu banu pahili ayeuna nyebatkeun yen jimat kembang ieu sadat cenah sanes sama. Benten acaranya punten teh pun peralun. Hari sadat mah bagian tino rukun agama Islam, sadat, salat, zakat, puasa, sareng haji. Teu Kanjeng Rasul kitu janten tiasa dijelaskeun, najan masyarakat butuh penjelasan tiasa dibukakeun ngangge bahasa nu sederhana bisa katampa ku pengetahuan masyarakat. Ieu mah ilmu umum, ieu mah ilmu agama mah kedah tiasa jelas sanes dogma wae. Upami lalakon ti Said Anwar pawayangan kitu teh tiasa dijelaskeun ieu mah ilmu lalakon, ilmu dilakonan. Tapi pun peralun nya ieu naon bedana ieu antara ilmu kenabian ka ditu teh nya. Ilmu kenabian kawalian sareng ilmu kesanghiangan ieu sederhana bedana mah. Emang seur bentenna mung na pola dasarna. Pola dasarna benten. Ari kenabian ieu yen tos hirup teh engkeun alam kubur langsung ka perhitungan menuju ka swarga neraka maksudna teh atarawa langsung dicanda ku Allah lewat jalur-jalur khusus taremi tarekat langsung ka surga. Di jantung kebataran teu yen sabenerna upami ngadegeun alam dunia seusina jelema wajib mulasar alam dunia. Ajan geus paeh oge kudu balik deui ka dunia, kudu ngurus dunia deui. Tetep kudu ngawal dunia tah ieu jalur kasanghiangan. Jadi bolak-balik gitu, daek teu daek. Teu meunang aya di surga satungtung ngadegeunnya bumi alam ieu tah eta mana bae nya ieu mah dibukakeun we ku kula ku kangge para putra Sunda kaya para Nusantara. Polana eta jeung itu loba buktina. Loba buktina nya. Ada dalam kamari ieu saat nya tapi paralun baguru sekumpul cenah geus maot di Kalimantan. Kabejakeun di Papua sekian tahun ngandamel masjid deui. Nyebarkeun Islam di Papua padahal diceritakeun geus maot. Tah ieu teh hese ngudagna nganggo ilmu ieu mah pamiku kasangyan kabataran ilmu ieu gampang emang masih
Gaduh kewajiban panginten teu Gusti Allah udah kos kitu. Janten yang kebataran aya jalma anu teu tiasa turun, mau sakali turunna anu kedah bolak-balik kitu nya. Kedah bolak-balik. Anu sakali turunna panginten para nabi kan sakali turun kudu nantos teu wajib deui hari kagolongan ieu mah Nusantara ieu mah wajib bolak-balik. Wallahu alam kitu geda teu terang nu ieu namun secara teorina kitu da kedah teorina atuh piraku dogma wae. Garis besar pemikiranna kitu ieu teh ceuk karuhun kaula. Kula pernah nanya ka Mbah Buyut kumaha ieu? Kula maot kieu ka surga kieu ceuk Mbah Buyut cenah. Nya surga paling sakedeung teu bisa ka titah balik deui Gusti Allah. Anggar titah balik deui. Teu menang sanang di surga lamun ieu alam dunya masih uruskeun jelema, itu udah kewajiban jelema, kewajiban anak incu Adam ngurus dunia ieu. Itulah tang pusing-pusing kumangke nya kitu lah teh paralun. Tah terserah tah malah. Nah, penting ngurus poe ieu we jeung suka urang mah nya. Ieu sederhana punten beli kalangkuan nya. Jantan patapakanana anu kapendak ayeuna sareng di Mesopotamia. Anu di Asia mah jarang-jarang kapendak di duka kumaha ieu. Anu di Asia nu Asia nya anu di Asia Tenggara di Nusantara mah acan kaperendak waktu sebelah balik ke Ramadan ieu ngejebar-jebar ke anak incu ya masalah itu eta masalah robahna poe gitu di tanah Sunda di Sundalen tanah Jawa dan Nusantara ieu laporan anak incu yen poe geus robah aturan beurang aturan peuting jadi beurang terus salami 7 peuting weuh peutingna jadi beurang terus ditaros ku Jang Ramadan ieu naon sababna poe panjang kieu saur anak incu ieu ieu aya anak incu nu ngaranna Jongrang Kalapitung budak leutik ngan jangkung gede luhur naek ka gunung gede ieu ngulingkeun panon poe salami 7 peuting ieu beurang terus tah jadi mulai rubah cuaca ieu itu kebagian panas di Iswai mulai genjlong cuaca ti dieu masalah Jongrang Kalapitung ieu naik ka gunung gede ngulingkeun panon poe nah bukannya Ramadan ieu gunung gede dipapas sehingga handap gunung gede namanya dipapas ke Ramadan luhurna ge datar tah teh harita gunung gede jadi gunung handap namanya teh janten gunung luhur nu paling luhur eta Gunung Sunda nu kaduana teh pertama. Tapi kayaan ieu masih stabil acan genjlong Nusantara ieu. Tanah Sunda acan genjlong masih stabil keneh. Alam sami acan bati genjlong. Genjlongna alam ieu diantarana nya robahna cai antara tanah cai akibat kalakuan jalma anu teu iman anu maksiat diuji tiap taunna biasa anu teu iman anu maksiat ieu caina disengker jadi gararing jadi timbul padang pasir rese cai kumaha bae ieu seurna mah anu beuting maksiat ieu disiksana lewat cai biasana mah mun teu banjir kagaringan enten apa geus robah cai mah hese dihadean deui iwal ti kudu ngungsi entak kadina kacekeun loba-loba ieu loba wilayah secai aya perubahan mata angin perubahan ya peredaran matahari anu nyebabkeun harese turun hujan juga secara syariat kitunya ya secara syariat gitu ya madongan baik waktu asrama Adam Ibu Hawa meninggal ieu dikirim ke tempat nu terakhirna nya tadi Padang Arafah dikubur di Padang Arafah jantan sekalian upami naik haji anak incu bakal nyamper ka makam Ramadan Ibu Hawa di Padang Arafah golongan Said Anwas keturunanna di Mesopotamia kali turun ka Tuan Ibrani pengintennya turun gitunya golongan agama Abrahamik agama Nabi Ibrahim itu ka Nabi Muhammad SAW atau putra ti Said Anwar ieu
Tun di Nusantaranya iya aya pepohonan khusus ya, aya lanjaran-lanjaran khusus da kajadianna seueur pisan ieu. Margi benten kajian di ditu sareng kejadian di dieu. Kejadian di dieu aheng sifatna teh datos mulai maju bidang ilmu kebataran ieu. Lebih majang sama bilangsung sahur becarek dalam pura. Wallahu alam bisawab. Yang Allah nu langkung apal ieu mah kaula ukur dongeng ti prakeun kula ti babit kaula bilang sahur becarek kula metampura. Teh pun paralun cagu.